Di mana di Mang? Udah kalau kata tiba itu. Heula ya emang tah. Legeg teh. Anjay, di mana eta? Lah dasar emang lah hayang legeg teu boga jang meuli, gorobag belan ditukerkeun. Gorobag cilok. Astagfirullahaladzim. Nah, nah, mana atuh aya Mang? Kapan hayang legeg teu boga duit jang meuli? Hah? Tinggali, tinggali. Tah. Teh legeg kumaha ieu? Astagfirullahaladzim. Batur ge. Pisan gaya aing ngala duit kumaha? Lah aku mah engke mikir deui gampang dah buka otak ieu. Astagfirullahaladzim, aya nu kitu-kitu teuing. Hayang legeg. Ek diparab naon Nyi Eti? Kapanan aku mah engke we alasan mah ka ditu mah. Dia Saha eta ditukeranana ka saha? Lah teuing da budak ngorangan ieu teh teuing emas teuing lain ngolot tahu kitu euy. Kira-kira nada herang-herang namanya. Lain. Ieu mah duble mah. Ah keun bae nu penting mah bawa teuing budak itu ngolot ge kumaha. Mie naon eta mie keren. Hayang keren deuleu kopeah belel buuk panjang Astagfirullahaladzim. dikongkorong. Astagfirullahaladzim, aya nu pika kituna ya Allah.